Ieu mah percis hukum teh kos aya jawara ngaku santri lantaran aya hiji jelema hayang boga minantu santri, ya persis ya. Aya jelema boga anak geulis, kemudian nyana bertekad ieu hok jasa ka anak, anak aing moal ditoler-toler lantaran loba jasa nu hayangeun lah ku aing dek dilempengkeun tekad aing, aing mah dek boga minantu teh santri ustad jang jeujeur di lembur ieu geus lain santri moal ku aing moal diterima. Hebat teh jelema, tekadna bagus jasa. Cenah aya nu sugih lain santri teu. Cenah ieu mah jawara moal lain santri mah. Santri bae pokona mah aing jang ngimaman masjid mantep jasa eta. Kadenge ku jawara irung belang. Leh cek nyana naon hese nasi kasantrian sapira disedeng nu rapi. Make kopeah mancrit. Make baju koko merekan baju takwa. Ye jelema nama salat henteu naon henteu. Bah tuh bahari. Jawara datang ka dinya. Itu jawara mah pan bisaan ngomong, nah emang kumaha kitu jawara. Jawara mah mun ngobrol jeung ustad-ustad wawayagon atuh eleh. Ku jawara mah pohara jasa. Ngeunaheun ngobrol di jawara mah. Jawara ya tilok salat, tilok puasa, judi aya di nyana, mabok aya di nyana, ngobrol ge jeung urang. Kiai masyaallah aja hirup moal kebal cek. Bangun da cenah hararese jelema kuari diajakanana. Teu araringet ka paeh teh cenah kiai. Kula mah sanajan kos kieu ge masyaallah ka Allah ja inget bae. Kajeun ku kumaha ge keur judi ge kula mah inget teh tolol sia. Keseliwak kurang ngadengekeun jawara. Kula coba-coba. Ku kula sok diperhatikeun we kula sok sering teh kada ngajawara geus pararaeh ongkoh. Sok sering bisa teh budak ngomong sakira-kira diadukeun jeung santri-santri wawayagon mah tuh eleh. Dalil bisa nya nama. Jauh sok ngadengekeun pan jawara mah ngaji teh diperhatikeun ku nyana ngan lain jang pakeun jawara mah jang adu omong. Bisa ada jawara mah kos kitu eta. Nu mantek sing hade cek Kangjeng Nabi ngaji niat ngaji lamun lain jang pakeun haram cek Kangjeng Nabi. Sing hade sedoraka. Jang ngelehkeun batur, jang debat haram. Ulah jawara pagaweanan. Kiai cek dia teh masyaallah, masyaallah jelema ku hari-hari saya tidak diaturna. Heuh sanajan ku mah jawara ge dijawarakeun ku batur aja asu, ih teu kitu-kitu teuing cek jana teh. Artinya jak kepaeh ingat bae malah persiapan jang paeh ge kula mah geus aya. Duit teh duit geus disipiaskeun, geus disiapkeun, dibejakeun ka anak mun abah paeh tuh duitna jang salawatna, jang ngajikeun jang jadi perhatikan tanda eta kula inget bae ka paeh. Padahal mah salat tilok. Puasa tilok inget ka paeh mah tuh salat bego. Ieu mah henteu mah. Teh jawara mah beungeun jasa ngomongna. Haju bab sodakoh cenah kuari mah. Hararese jasa. Dia kula mah sodakoh teh tilok dihitung-hitung. Hehe. Lamun masih kena hitung-hitungan sodakoh mah teh can jadi jelema cek nya. Kurang mah. Aya sinden sodakoh cek nya. Geus niat kudu sodakoh wae. Ge kanyaho ku pangeran cek nya teh. Bego teh jawara. Kok sekarang itu nya. Sodakohna teh ditempelkeun di bujur di kitu-kitu. Wah, ya jawara ya. Ngan tungtungna kieu jawara mah. Ji geus kebeli kula ngobrol. Balik lagi cenah. Tapi teh eta motor uang bensiran. Eta tadi ngobrol, duit geus ditundun jang paeh. Atuh eta bae pake. Henteu, bensin mah menta, eta jawara blon eta jawara. Itu urang ge keselimak atuh ku ngeunaheun-ngeunaheun mere. Baru duit teh kieu cenah eta. Pul henteu? Jeuh, hayang pul sagala. Jawara eta. Geus beres teh gitu. Ieu jang bensin jang rokok mah encan jelek kiai. Atau emang adat jawara mah kos kitu. Di mana ge atuh jangan ngompas-ngompas lah teu ka kiai teu ka santri. Jawara ujung-ujungna kos kitu. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Ah, jawara datang. Waalaikum, waalaikumsalam. Cek nu boga anak teh ieu ti mana? Oh, abi mah atuh daerah ditu geus warauh kabeh, tah sok ceramah teh saha? Oh, coba oh eta sok ceramah teh saha? Nya nanyakeun, nya kitu jauh berarti kan. Ih, aya naon ieu henteu kalau waktu silaturahmi bae manjangkeun umur cek teh. Aya silaturahmi mah pan urang ngareunah jeung sagala rupa ge. Beres obra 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 obra. Emang sok ngobrol sok sok ngarokok naon gitu bapak? Ya bapak mah sok ngarokok ieu jinggo. Oh, mana ya budak oh, budak, budak. Kita meuli jinggo. Nah, 5 pak meuli. Jawara mah kos kitu pan. Tinggal cak nu boga anak bawa pohara amat ya. Ceng, pan ieu pohara amat. Lah, sapira rokok, kopi sok nang kopi, kopi, kopi. Kali 5 kilo meuli. Jawara ngaranna teh bos. Rokok, kopi, gula, sok sakumaha ka warung bae. Beres, aku mah kebel cenah ieu mah. Ke paling seminggu ka deui. Beres, geus bener saminggu ka dinya deui. Meuli deui nya. Tambahan ku jeruk segala. Jawara mah kos kitu. Aya boga kahayang nya bagus kos kitu. Padahal mah meunang ngajual kongkorong nu di imah. Jawara mah tilok mulus nya. Bener di dieu teu bener di ditu. Jawara ngaran. Atuh bener di ditu jeung bener di dieu mah lain jawara. Di dieu seserian nu itu ceurik atuh kitu jawara mah. Beres. Ceng, ambo si itu ku bagur-bagur teuing geus boga pamajikan. Pamajikan mah tuh aya mah aya bae ngan lah atuh. Ai kira-kira aya mah di dieu masalah. Di lain gitu. Anu di ditu ka kumaha tuh gampang ya atuh teh mah aya bab tolak ieu. Waduh, ngeunaheun jasa amis kadengena apa. Kira-kira bapak ngizinan mah. Lain sih pesantren pengalaman masantren di mana? Ulah kudu ditanyakeun pengalaman masantren mah. Lantaran atuh eta nu ceramah bae ge tusuk di ditu teh saha eta saha eta. Ki Pudoli kan. Halo, kabeng mat. Neng, neng, mau cai ka neng. Cai neng. Osok ngopi kan teu kumaha diberena bae kurang mah atuh. Ya kopi mawa susu mah kamari teh. Neng, kopi susuan neng. Terus, oh disuguhan. Iya saya, iya anak bapak ieu. Ih, sugan teh teu boga anak bapak teh aya. Buku maksudnya ge mun kopi jika dinya. Atuh karena lagi jawara. Papaehan teh bisaan ge jawara. Tuh, Masya Allah. Aduh, siap jawara. Sekali, dua kali, tiga kali kabeng bah ditanya ku bapana, neng eta tamu teh eta daek neng kawin bah tuh kumaha abah bae. Ai daek kitu mah tuh masalah lain jaku bageurna kan. Heeh, memang ge cak indungna geus lah ulah hese-hese urang neangan eueuh ulah hese eta bae geus. Atuh ditanya dah geus puguh tukang koprok. Aduh, guys, geus aja seperti ada boga. Aduh, Masya Allah, boga minantu santri bunga. Aduh, nya da datang ka kamar mah buku make samping ya jingjet bae. Teu daek lempeng teh. Kabelah dieuna menang 3 poe bapakna teh keur meujeuhna sono jasa ka minantu mawa lauk. Aduh, nya gede nya bagus totongkol. Wih, pohara jasa. Minantu ka dieu. Aya naon, Pak? Ieu ye minantu ye tah lauk totongkol mun hirup keneh ieu ye tah hirup keneh ieu tah. Ieu kumaha hukumna? Oke, di deuleu heula di kitabna, Pak. Ulah sok sambarangan, Pak. Hebat jasa tah. Tah ya Pak tah. Tah, dideleukeun tuh patunya. Ama lauk kekerepekan kene pahalalun liminantuin wa haramun limitohawin. Anapun anu lauk kekerepekan kene halal jang minantu haram jang mitoha. Beres. Tutup deh sama kitab. Atuh bapak dage goreng-goreng jang minantu kabeh. Kena utahnya nah. Ulah aya nu gadar urang kabeh haram cek. Aduh, Masya Allah. Menang saminggunya na mawa deui lauk ngan laukna rada bentek. Geus kebel meureun geus 3 poe disebut lauk buruk. Bawa deui. Coba pinantu ieu ya hukumna kumaha ieu ya. Mana na? Kaambek kunya. Dedeleuy bae bah dina kitabna bah ulah sok sambarangan bah. Wa amma lauk buruk faharamun liminantuin wa halalun limitohawin. lauk buruk haram jang minantu, halal jang mitoa. Wallahu a'lam bissawab. Ya jasa ta minantu cek gitu ala aing heran dia hukum asal nu ngeunah jang minantu, asal nu teu ngeunah jang mitoa, unggal-unggal hukum karitu bae. Iya sih bener, tante aing boga minantu. Tah, ieu percis ya kos kupar Mekah. Lamun anakan ulah dikasasahakeun jang pengurus, sedangkan pengurus apa nyana. Lamun memang ieu ngajuruna paeh, ieu mah jang bikang ieu teu nanaon. Pan bloon eta kos kitu. Bahkan jang masyarakat ge masalah ai mun memang nyana ngalahirkeun ngajuruna ieu adalah paeh, oh masalah. Jang bikang oh masalah, jang lalaki oh masalah, jang masyarakat ge nu paeh mah bagikeun oh masalah. Ngan mun hirup ieu mah teu meunang diganggu-ganggu, lizukurina jang lalaki pengurus-pengurus doang. Pan eta cek masyarakat kieu amat ti hukum. Heran aing mah hukum. Ieu mah ti Allah cek dia mah. Kos kieu ti Allah. Mantak eta disenderkeun ka Allah. Waduh, sayajzihim wasfahum innahu hakimun alim. Awas jangan. Eta keur carita ancaman jang kupar Mekah. Naon bedana ancaman jang urang Indonesia nu nyieun hukum tanpa make aturan Al-Qur'anul Karim. Awas wahai para dewan, baik di daerah, di pusat, MPR, sayajzihim. Awas cak Gusti Allah, sayajzihim wasfahum innahu hakimun alim. Wahai para dewan, maneh bakal dibalas ku Gusti Allah kalakuan ngamenangkeun, ngateumeunangkeun, ngamenangkeun, ngateumeunangkeun make aturan keberanian maneh tanpa make aturan Al-Qur'an. Ngan kuari diantep heula lantaran innahu hakimun, sanyana Gusti Allah maha bijaksana, deuleukeun tungtungna mun teu ringsek sia. Alimun, maha uninga Allah ka makhlukna nu jijieunnan hukum ieu kieu ieu kieu ieu kieu tanpa make aturan Al-Qur'anul Karim. Dira modar sia. Lain cak aing, cak Quran. Baca ku sia Quran. Bikeun ka dewan deuleu ku sia teh, deuleu deuleu deuleu. Ye, hese-hese teuing sih. Buang kawarah amat sih sia. Iya itu aing mah nyaritakeun ge Quran. Tuh. Lain jang urang, jang DPR. Di dia kan loba ya DPR nu ngaji. DPR mana sih nih? Sok aya sasalaman DPR Golkar aing sia mah teu nyaho. DPR Golkar aya sok sasama sasalaman, DPR PDI aya, DPR P3 aya. Emang aya kieu? Sia mah teu nyaho. Di pusat ge aya ieu nu ngaji ka dieu. Nah, dengekeun ku sia. Dah. Nanti mah saya nggak mau ngaji. Siapa, siapa suruh ngaji ke sini? Aing mah henteu, aing mah bubar kabehan ngaji jeung anak bae, babari jeung anak bae. Dengekeun ku sia, dengek. Anak dengekeun pamajikan, make bedak sia ngaji jeung aing. Iya ngaji atuh. Lalagaan bae kiai Golkar mah ngajina. Mentak teu menyentuh-nyentuh. Tah, dengekeun ku ceuli sia dewan. Ya, loba ya kuari dewan nu ngaji. Asal anu ised-isedan eta karah. Sehingga ada besi di sisi orang ised-isedan nya tah. Iya ancaman Allah, sayajzihim wasfahum innahu hakimun alim. Ya Allah. Setelah rancangan undang-undang tersebut dipaksakan ku kupar-kupar Mekah, kemudian dilaksanakan ku para penggawa pembesar-pembesar kupar Mekah, masyarakat mah atuh teu berdaya dirauk hasilna, baik ti tatanen, tatanduran, pepelakan atau tina ingon-ingon dibawa jang kepentingan maranehanana dengan bahasa ieu teh aturan Allah, hadza lillah wa hadza lisyurakaina. Dengan basar ieu teh cek manehanana bahasana meunang ti Gusti Allah, iftiraan teh jieun-jieunan. Ieu teh jang pengurus-pengurus lalaki, ieu mah teu meunang jang masyarakat jeung awewe mah. Tapi lamun paeh kakarak meunang kaum hawa ge awewe jeung masyarakat. Dah ieu aturan-aturan model kitu dilaksanakeun, dipaksakeun, ngeunah teu ngeunah masyarakat, nu penting seperti eta lah. Ya Allah ya Rabbi. Maka Gusti Allah nurunkeun ayat ka Kangjeng Nabi, qad khasiral ladzina qatalu auladahum safaham bighairi ilm wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an 'ala Allah. Qad khasiral ladzina, nyata jelas rugi kabida-bina jelema anu ngabunuh auladahum anak-anakna dengan cara dikubur hirup-hirup. Ieu teh sapaham bighairi ilm, dasarna euweuh deui lantaran bodoh ka Gusti Allah, teu nyaho ka Gusti Allah nu sabenerna, teu nyaho kana aturan-aturan hukum ti Gusti Allah, sehingga nyana samena-mena sahayang nyana, kumaha pikiran nyana bae nu kira-kira teu ngeunah ka dirina dijieun aturan hukum, nu kira-kira jang ngeunah dirina dijieun aturan hukum, kumaha nyana bae teu bake aturan ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ya Rabbi, anak bikang lahir ke dunia lantaran ieu teh dianggap membawa bencana, awewe teh dianggap miskinkeun bakalna, awewe teh dianggap kurang kehormatan, dibongkos kubur hirup-hirup. Bayangkeun ku otak urang, hukum-hukum seperti eta teh diinstruksikan ke masyarakat, ngalahirkan bikang kubur, latar belakang anu paling nyata sieun milu dahar di imah, sieun raup harta, sieun besi aya awewe mah engke bakal teh urang jadi miskin hese dahar, sieun fakir. Eta nu asli nama. Masya Allah kari kayak ngeunah lalaki bae, padahal mah lalaki ge euweuh bikang mah deuk kumaha, dek diadukeun jeung naon eta barangna, euweuh awewe dek kumaha teh sebenarna mah. Jehe, ayo coba dek diadukeun jeung tangkal cau moal beres atuh. Jadi munafik jana. Anak awewe jahat, anak awewe menghilangkan kehormatan, bodoh, padahal satu sisi nyana ge butuheun ka awewe. Jadi dek dikamanakeun atuh lamun gaceng? Ayo coba, ayo. Belum urang bar Mekah teh kurang tarol tarol teh. Nu mentek begitu Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul, kemudian Kangjeng Nabi dakwah, aya tamu nu datang ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teu ngomong teu naon, balik deui, abdi mah rek uih deui we. Oh, cek Kangjeng Nabi, rek uih deui, muhun balik. Aya naon cek Kangjeng Nabi teh, cenah mah bingungeun amat. Bilang saminggu, waalaikum, waalaikumsalam, calik cek Kangjeng Nabi. Kakara gedeg ditanya ku Kangjeng Nabi teh, abdi mah rek uih deui we Kangjeng, asal kapanggih we. Hah? Menang seminggu datang deh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Kangjeng Nabi teh, ke ulah kebalik, ulah kebalik. Kaula ningali anjeun lain datang ka dieu bae, sapopoe ge di masjid katingali kom mahzunan. Kaula ningali anjeun teh kok bingung amat, aya naon coba kemukakeun, coba ka bingung sugan we engke bisa dipecahkeun, coba aya naon ieu ka bingung. Hampura Gusti Rasul. Heh, sok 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 sok, aya naon, aya naon? Berat abdi nyaritakeunana. Heuh, kajeun kajeun kajeun, ieu mah jauh sasa ieu dan duaan doang, coba aya naon. Tapi kira-kira di hampura henteu nya? Ih, Allah mah lautan hampura. Tapi kira-kira moal nanaon yang mau dibaca? Moal nanaon, tapi ulah tapi beja gede, tapi moal anggeus-anggeus, tapi deui, tapi deui. Abdi teh umur ayeuna alhamdulillah geus kolot Gusti Rasul, ngan abdi nikmat kapanggih sareng anjeun. sehingga bisa ngarasakeun iman ka Allah, iman ka anjeun sebagai Rasul Allah. Bagus, bagus, bagus. Boa isuk bawa page topan abdi mah ibu geus huis kabeh, kelek ge huisan, lain kelek bae, orang tua nu huisan. Naon emang nu dihandap ge huisan. Kayak ayo sok ngomong huis mah huis bae, ulah sok aju ambalaya ka jadinya ku kolot-kolot dacek halis huis, kumis huis, kabeh huis, horeng nu ditutupan ge huisan. Ayo abdi moal terus lah dongengna. Ih, henteu, sanajan henteu ka dieu ge rek dipanggil cek Gusti Rasul teh, sebab sapopoe katingali bangun pusing prihatin jeung nalangsa. Pan kaula teh Rasul, nabi nu diangkat jadi rasul kudu ngalempeng-lempeng, ngaberes-beres tugas kaula. Coba-coba aya naon kieu Gusti Rasul, di zaman jahiliyah abdi kapungkur teh make aturan-aturan jahiliyah. Salah satu aturan jahiliyah anu kuari kula lamun ingat sedih luar biasa teh hiji naon eta mah, harta dibawaan ka ditu, eta mah cenah sapi, eta mah onta, eta mah tatanen, teu jadi pikiran ayeuna. Percis mun kiwari mah company gitu, urang anu tani nyana anu untung, urang nu dagang nyana anu untung, company zaman Belanda. Nah, ieu mah kieu Gusti Rasul, abdi hiji kainget-ingeteun bae teu bisa poho datang ka ayeuna, ngan abdi mah ieu panghampurakeun ka Gusti Allah. Nya nya, sok sok sok. Baheula teh aturanana di mana-mana indungna ngalahirkeun anak ke alam dunia, anak awewe mesti kena aturan buluh dengan cara teu meunang dipencet, teu meunang dipencit, teu meunang dipaehan, hirup-hirup kudu dibuntel, kudu dikubur. Didinya lantaran anak abdi katingali lain deui, geulis, bagus, musyawarah jeung nu di imah, urang salametkeun anak urang mah, ulah dibunuh, lantaran ieu mah kadeuleunna rada lain deui, sipatan mata tarang, irung, biwir kasaku sampurna nisbat di urang mah, yuk urang amankeun. Hayu diamankeun lah di leuweung, gede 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 gede, jadilah gadis umur 17 tahun, dibawalah ke imah. Saat eta urang Arab perebut hayang memiliki kabeh. Ieu hayang kalangan bangsawan, hayang kalangan politikus, hayang kalangan-kalangan kitu dermawan, hayang masyarakat ya harayang kabeh, sehingga abdi bingung deuk dari mana. Tidinya bakal riweuh, tarima ieu kumaha nu ieu, tarima ieu kumaha nu ieu, bakal na ieu mah perang. Gusti Rasul, harita cek pikiran abdi bakal ribut ieu mah gede-gedean gara-gara anak. Nah, ku ayana sakitu ku abdi dibujuk anak teh dek dibawa ka leuweung, nyaba dek dibawa ka imah dulurna, bebejalah ka indungna, ku indungna diizinan. Padahal tekad abdi mah lain dek dibawa ka imah dulur, dek dibunuh ku abdi. Akhirnya ngizinan indung, nambahkan dibere bekal jang selama di perjalanan jeung di ditu di imah dulurna. Akhirnya ku abdi dibawa budak, lain dibawa ke imah dulurna, ku abdi dibawa ka leuweung, dibawa ka sisi sumur. Didinya ku abdi teh dek dijongklokeun, tapi nyana ngomong, "Abah, abah nu geus nyalametkeun abdi, urusan abdi loba nu hayang haju, ndek ditarima ndek henteu mah kumaha abah, tapi abah ulah ngabunuh abdi mah nya, tega jasa abdi ti leuletik diurus ku abah, kuari dek dibunuh." Tidinya teu jadi dek dibunuh teh lantaran ngomong kos kitu. Tapi inget ka bakal jadi huru hara, sedangkan mun kanyahoan ku Abu Jahal ieu harita cenah cek nyana geus pikumahaeun meureun. Saat eta Abu Jahal teh sanajan kekentring encan jadi nanaon, tapi eta Abu Jahal geus pohara jasa. Abi embung aya kaributan didinya ku abdi dek dibunuh deui, nyana ngomong deui ka abdi seperti tadi, "Abah salametkeun abdi, Atuh aing bakal jadi huru hara mah abdi mah teundeun di mana bae, nu penting ulah dibunuh ku Abah. Teu jadi deui. Tapi ingat, bakal jadi huru hara di kota Mekah nu gede na luar biasa. Pasti jadi ribut, moal datang ka henteu. Ieu tarima, ieu ribut, ieu tarima, ieu kumaha, ah bakal kacau. Abdi inget kadinya, tetep anak dijongklokeun bae ku abdi. Bari nyana ngomong saya dijaga, "Abah, kok tega amat Abah nu geus ngurusan abdi, tapi abdi dibunuh ku Abah?" Kadenge suara nanyana waktu dijongklokeun, datang kalap jeritan-jeritan kadenge kene bus ka jero sumur, tetep ngajerit nyana. Paeh kaluhur ditelepkeun deui ku abdi, bahkan ditinggang ku abdi supaya ulah ngalelep, ulah kaluhur ku batu. Bet gas jadinya beres. Abdi balik ka imah, ditanya ku pamajikan, "Ai si Neng ka mana?" Si Neng teh di imah dulurna di ditu diantep daripada di dieu riweuh kajeun. Tapi lila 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 mah tembus ka indungna bahwa budak teh dibunuh. Tidinya indungna ceurik anu luar biasa. Tapi ku abdi dinasehatan, iyalah aturan jahiliyah, geus masalah. Urang bebaskeun. Leutik dibunuh, gede dibunuh, oh masalah. Nu penting geus beres, ulah aya huru hara. Nya atuh sabodo atuh kitu. Geus bae lepas, tapi itu bisa dibohongan Gusti Rasul hate abdi. Anak sorangan digejeburkeun ka sumur bari bapak-bapakan nyana. Geus kaluhur ge masih keneh gageupayan abah-abahan cek nyana. Ku abdi tetep dilelepkeun bae. Harta nu dibikeunan ka ditu, ingon-ingon nu dibikeunan ka ditu, palawija nu dibikeunan ka ditu jang kepentingan maranehanana teu jadi pikiran, tetapi ieu ieu ngabunuh ye Gusti Rasul abdi teh ieu kira-kira dihampura tante. Kangjeng Nabi ge ngahul. Bejat-bejat ting cek Kangjeng Nabi aturan di zaman jahiliyah. Ke kula nunggu wahyu. Tungkul Kangjeng Nabi tanggah deui. Andai kata ieu kudu diralat ku Gusti Allah, hartina di zaman jahiliyah nu pernah ngabunuh kudu dibunuh deui, niscaya ulah bakal ngumpulkeun jelema-jelema kuari di Mekah. Ngan Gusti Allah Maha Ghafur, nu geus mah geus bae. Mulai ti kuari aturan-aturan jahiliyah robah, makelah aturan Al-Qur'anul Karim. Geus Allah ngahampura ka anjeun, ulah dipikiran. Alhamdulillah cek nya teu kebel menang sapoe dua pepae. Geus nikmat jasa. Kitulah aturan di zaman jahiliyah, buang kawarahna. Pake cek Kangjeng Nabi aturan Al-Qur'anul Karim, ulah make aturan-aturan jahiliyah. Robah. Dirobah ku Kangjeng Nabi dengan singkat. Mekah Madinah makelah ke Al-Qur'anul Karim. Pupus Kangjeng Nabi di Madinah, dilanjutkan ku Khulafaur Rasyidin, makelah Al-Qur'anul Karim, dilanjutkan ku para tabi'in, di tabi'in tabi'in tabi'in, dipakailah ieu Al-Qur'anul Karim. Lah eleh deui kebudayaan teh ku kafir, ku Kristen, ku Yahudi, naik deui Islam. Tidinya setelah naik Islam setelah 500 tahun ka dieu plek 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 makin gede tatahanna ti Yahudi jeung ti Nasrani. Terus teu meunang aya nu ngembut dek kembangkeun agama, bodoh bila perlu teu make langsung Yahudi jeung Nasrani, makelah tangan-tangan Yahudi jeung Nasrani. Orang Islam dibunuh ku Islam, kiai dibunuh deui ku orang Islam. Yeun aturan-aturan datang ka kuari, geus kuari teh hampir sarua. Urang mun ngadenge kos kitu make aturan Yahudi, make aturan Nasrani. Ku Kangjeng Nabi dititah robah, pakailah aturan Al-Quran. Urang cuman maca tafsir doang mampuna, pelaksanaan mah teu bisa, pelaksanaan mah teu bisa. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang nyaritakeun tafsir nempo ka zaman jahiliyah, encan urang nempo ka zaman Kanjeng Nabi Isa atau enggeus kamari ieu saeutik. Urang encan nempo di zaman Kanjeng Nabi Musa, encan nempo di zaman Kanjeng Nabi Sulaiman. Masya Allah, dimensi-dimensi zaman anu geus kaliwat. Kangjeng Nabi Adam urang nempo dina tafsir jelas. Ieu urang keur nempo di zaman jahiliyah, pembuatan-pembuatan, rancangan-rancangan hukum seperti eta dipaksakan. Oh, jang masyarakat, kuawe jang penggede, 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 penggede. Kuari karasa deui ku urang. Kos kieu lah aturan-aturan manusia mah salila. Nah, nu mantak qad khasiral ladzina qad qatalu auladahum, nyata rugi. Karugian ieu teh bakal engke bakal katingali di akhirat. Jelema nu ngabunuh ka anakna dengan dikubur kerepes ieu teh gara-gara sapaham bighairi ilm. Nyana teh bodoh teh jauheun ka Gusti Allah tanpa ilmu anu mendasar mengetahui tentang hukum Allah. Dianggap Al-Quran teh kuari mah ieu teh geus teu selaras, geus teu senonoh, geus teu akur jeung budaya-budaya masyarakat kuari. Dianggap ieu Al-Quranul Karim teh geus katinggalan zaman. Nu mana atuh nu akur jeung zaman? Injil akur jeung zaman, Taurat akur jeung zaman teh. Nu mana nu akur jeung zaman teh atuh? Justru Al-Quranul Karim mun kurang ditempo selalu pas jeung zaman untuk menuju kebahagiaan akhirat. Tinggal kesadaran urang na bae. Nah, ieu Al-Quran teh wa harramu ma razaqahumullah, sangeunah-ngeunahna bae kufar Mekah teh ngaharamkeun naon nu geus dirizkikeun ku Gusti Allah. Onta diharamkeun, teu meunang diganggu, teu meunang ditumpakan jang pengurus-pengurusna kesembahan sesembahan eta teh kapan dirizkian ku Gusti Allah, menang Gusti Allah rizki teh jang urang kabehan. Bari jana ngaharamkeun anak iftiraan Allah, gawe-gawe ka Gusti Allah, disandarkeun ka Gusti Allah. Awas, qad dallu wa ma kanu muhtadin, nyata sasar nyana saeutik teu meunang pituduh, tinggal kerugian jana deuleu ke yaumal kiamah. Lamun eta ancaman ti Gusti Allah jang jahiliyah anu nyieun gagawean sageunahna sandaran ka Gusti Allah, naon bedana di zaman kuari ge teu make Al-Qur'an, sageunahna nyana nyieun hukum, diancam ku Gusti Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin, sasar berarti teu meunang pituduh. Iyalah tafsir kurang dibuka supaya urang nyaho sing hade horenganan bakal nerus hirup urang teh. Baheula di zaman arwah geus kaliwat, kuari urang di alam dunia keur meujeuhna bergelut, ulah sok sangeunahna nafsu urang, pemikiran urang hanya meraup keuntungan jang urang, jang pagawe, isuk pageto di mana berhadapan jeung Allah. Sedangkan urang kabehan bakal berbalik ke Allah, dibaca ke urang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Urang nu salamet ngeunaheun nikmat jasa DPR, pemerintah anu ngalaksanakeun teu make Al-Qur'anul Karim mampir heurang ke di neraka jahanam. Urang dadahan, "Weh, Pak, kemana dulu, Pak?" Jangan bapak-bapak sekarang mah. Udah. Iya, bapak kan dulu pengurus ya. Jangan ngomong begitu. Menghadapi neraka masih bapak-bapak. Woi, bapak komandan ini. Ini komandan saya mau kemana dan? Dundan dundan. Dulu dundan dundan guys. Sekarang mah jangan dundan dundan. Gua mau ke neraka nih. Oh iya, siap dan, siap dan, siap dan. Waduh, engke makan neraka. Embung disebut komandan, embung disebut bapak, embung disebut bos. Kuari nyana, mana bos? Oh iya bos, ya bos. Engke begitu nyana ke neraka. Bos, kemana bos? Tolol lu, bos, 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 bos. Gua mau ke neraka masih bos-bosan aja lu. Oh iya bos, dadah bos. Tolol lu, ngedadain gua. Ayo guys, ayo daek masih gulimpak. Masya Allah. Nyata jasa saya jazihim wasfahum innahu hakimun alim qad dhallu wa ma kanu muhtadin. Masya Allah. Allah anu ngayakeun hewan, Allah anu ngajadikeun jajadian. Ieu merupakan rizki titah dinikmati ku urang. Lamun memang eta milik urang, henteu meunang saharam-haramna tanpa diharamkeun ku Gusti Allah. Kok nyana nyieun aturan seperti eta? Awas, iftiraan 'ala Allah qad dhallu wa ma kanu muhtadin. Nah, ke Allah nyiptakeun deui eta kakarak tidak ingon-ingon, ulah sok saharam-haram cek Gusti Allah teh. Make aturan dipaksakeun amat. Salila halal halalkeun, salila meunang meunangkeun, ulah sok sambarangan. Ya, ieu tina itu tatanen-tatanen perkebunan-perkebunan bakal dijelaskan ku Kangjeng Nabi melalui Al-Quranul Karim ti Gusti Allah. Kangjeng Nabi ngajelaskan jang nempas hukum-hukum nu tadi. Kakarak hiji anu diturunkan tadi dua hukum. Hiji, qad khasiral ladzina qatalu auladahum, ieu gara-gara sabab. Nomor kedua, haramu ma razaqahumullah. Nomor katilu, wa huwa alladzi ansya'a jannatin ma'rusatin. Wallahu a'lam.